Assalamualaikum. Salam, ini saya pulang ya. Nah, tuh gawe itu. Ya. Naon? Duit, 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 duit. Punya kopi, Bu, ah. Kopi, nyieun we sorangan. Eh, oh, no. Bos lagi pengen kopi mau bisa nyieun sorangan. Awas ya, gue yang minta duit, mau duit, gue. Eh, coba lah sok buru atuh nyeun kopi mah, nyeun kopi eta gulana di dinya tah. Yuk. Pesan garam ya gula. Nya eta garam, eta teh gula, aman. Marah naon di tulisan kieu, pantesan da tadi di teangan teu kapanggih. Gula di tulisan garam, maksudnya ngarah naon? Iya, ngarah-ngarah aman dari semut. Kumaha we juga aya dina HP ngaran Lisa dibacaan Dani. Apaleun